Sirah arateuy teh aduh. Teu dianggir geus sabaraha poe ye. Teu boga duit jeung meuli sampona ah. Kumaha nya? Sirah jangan mikiran ku teu boga duit. Aduh, di imah geus eueuh nanaon ieu teh. Boboko ge nangkub di ah. Eueuh eusian. Aya ngopi eueuh kopi, kopi acan. Komo gulaana eueuh ah. Kamana inya neangan duit ye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kumaha damang? Alhamdulillah. Lain sinarieun ka dieu aya naon ieu teh? Itu keur naon si Beo? Ting si Ius nya. Jiga nu keur ngobrol serius gitu. Cik ah dengekeun ah. Lain maksud urang ka dieu teh deuk ngajak. Ngajak ka imah Waka nganjang. Oh, aya naon? Heuh, pokona mah hayu ka itu heula ka imah Waka nganjang heula kedeung. Wah, jiga rek kasih Aka eta mah. Oh, bawa-bawa rek unyam injem ieu mah. Ah, bejakeun ka si Aka ah. Heuh, hayu atulah. Hayu. Kabeneran sarua urang oge aya perlu ieu teh ka si Waka teh. Heuh, atuh hayu atuh aya kitu mah sarua urang ge perlu. Hayu atuh ah. Bareng nya. Hayu. Urang bejakeun ka si Aka ah. Yuk ah. Ini teh ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keur naon? Oke we diuk aya naon? Eh, ieu aya nu ieu. Naon? Ieu teh heula nya. Ieu aya si Beo jeung si Ius. Dek naon si Beo jeung si Ius na? Ngobrol bete diintip ku urang. Oh, heeh. Jigana aya perlu. Perlu naon ka urang? Duka ting perlu naon, duka nyam injem, duka rek penta gitu. Duka manehna nyeri hate ti heula teh kitu duka kumaha teh. Heeh, enak mah kieu we. Kumaha? Enak mah urang ieu urang keurian deui ku urang ulah kagok. Kumaha? Kieu ngarianana enak mah. Maneh jadi budak urang, jadi budak gitu. Heeh, jadi budak. Moal naon? Moal. Kayak kumaha urang di eta mah. Heeh, sok atuh. Tah, engke lamun si Beo mah datang, maneh dangdannya balik ka imah heuh. Heeh, siap. Ganti baju setelan eta ganti. Eh kieu we bajuna geus coba kieu. Geus sakitu lah bae da moal nyahoun ganti eta mah. Heeh, bae ah. Tinggal make kupluk lah jeung tanggal siga orok pokona mah heuh. Heeh, siap lah siap. Ira ka dina geus ka dincan. Keur di jalan. Di jalan heuh sok atuh maneh geura ini teh lah. Ini teh nya heuh. Yuk. Ayo kitu we nya. Heeh. Tong engke ka dieu deui mun eta. Euy urang teh nya dek kunyang-kanyang ka si Waka teh euy sieun. Sieun kunaon sawakeun jelema. Lain masalah saura jelema mah. Sieun kos nu geus-geus urang teh euy. Di delekaan wae ku si Waka teh. Ah pokona mah hayu urang nganjang heula sugan we. Heuh atuh hayu lah ari kitu mah urang cobaan we heula nya. Hayu atuh lah. Ka mana si eta nya lali ladang dan teh? Sok tak di kota geus gini geus datang. Ieu dangdana. Heuh sok geus. Kieu. Heuh tah kitu bener euy. Ade euy. Alus kieu. Alus lah. Heuh sok atuh. Gede keneh butuh hade lah. Gede keneh. Teu hariwang urang mah ari kitu mah. Kumaha ayeuna? Tah eta mah kieu nya ye lamun si Beo datang si Ius. Tah suguhan we. Heuh, ku urang suguhan mah. Heeh, bener. Tah engke teh maneh teh lamun heuh da urang mah teu boga naon heuh. Ieu mah ngarah awet dahareun urang, teu dahar ku tamu heuh. Tah engke teh lamun si Beo deuk ngahuapeun naon we, cuman teh hayang itu, hayang itu heuh. Heeh, kitu. Tah mun si Ius enak si ngahuapeun naon sarua kitu. Tah kitu kumaha hayang itu, hayang itu. Heuh kitu wae. Heuh, ulah Siap lah. Bari lolongseran sukuna heuh. Engke lamun datang ka dieu. Ke Siap lah. Heuh, sugan datang tuh. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Alhamdulillah ieu nya kada ieu. Aya naon? Ah, ieu mah ieu we atuh sama kesel ka dieu teh. Oh, sama kesel. Ieu diajak aku ieu ye, Yus. Naon cenah? Heueuh ka dieu teh urang teh aya pangabutuh ka si Uwa teh. Heuh, pangabutuh naon nu eta teh? Heueuh rek nginjem duit urang teh keur teu boga duit, teu boga sa perak-perak acan. Sabaraha butuh naon teh? Heuh ari butuh mah teu gede lah, keur rasiko saminggueun we. Oh. Aja si ieu deuk naon sih si ieu teh? Heuh, geus sarua dek nginjem duit, dek menta mulahan mah menta duit. Aya eueuh. Aya loba duit mah kalem tong hariwang soal duit mah. Oh atuh nuhun we ari aya mah gitu, jadi urang teh teu bingung teuing gitu. Heuh aya duit mah loba mah entong borosa sabaraha deuk nginjemna. Heuh urang teh rek nginjem teh da heuh rasiko jang rasiko saminggueun we gitu, paling ge 300.000 meureun lah. Oh sakitu mah tuh enteng loba duit mah. Sakumaha loba teh? Loba duit mah main dek nginjem sabaraha? Urang mah 2,5 we. Oh engke urang cokot heula di bank lah loba. Siap. Aya engke tungguan. Bank naon? Aya Bank Miun, aya Bank Samiun. Aya bank itu ge aya Bank Mandiri. Nyaho Mandiri teu? Teu. Mandiri teh mandi sendiri. Oh, mandi sendiri. Heeh, Bank Mandiri teh mandi sendiri tah. Engke urang nginjem heula ka Bank Mandiri. Bener teh. Bener ke dagoan heula nya. Heuh, sok. Urang nyokot heula pieun lah. Ulah ieu teuing kudu ngopi atuh di jero teh. Atuh da tamu Oh, teh da kudu lapar disuguhan beuteung atuh. geus nguetan ieu beuteung. Lain euy. Nah. Bener kitu boga duit si Uwa. Loba. Urang kamari ningali na karungna aya 2,5. Heuh atuh sugan we euy mere kitu ka urang. Bakal bakal mah tenang pokona mah. Pengen urang teh euy. Asa cangcaya keneh gitu. Asa ka si Waka. Heuh, Ah galitok gitu mah. Sieun urang mah sieun kos geus geus urang mah bener. Sugana aya mah. Heuh tah tuh bari ngopi lah. Sok disambil Ah, wios atuh ulah waka we. Ah repot. Beneran aya kopi aduh. Itu naon odading naon oleh-oleh. Odading lah sok. Tah ieu Mau hideung kuduna bodas. Kopi ieu mah kopi asli atuh. Asli naon asli mana? Asli yang minum tadi. Sok deuk kumaha ieu teh? Kali teh. Yeuh, Isa ieu isa ieu. Ari aya tamu teh ulah kitu. Kumaha? Salaman heula tamu teh. Sok assalamualaikum. Assalamualaikum. Pindah kieu aduh. Eta tibalik salaman teh kumaha? Maneh nu kieu na paling eta. Tah kitu ari ka kolot lain salaman Lain. gitu. Wah, itu saha wah. Ieu teh budak nyeta indungna teh ka Arab. Oh, budak. Ditinggalkeun ka Arab ku indungna geus 2 tahun ieu teh. Paingan mun nih. Asa ieu. Heeh, eta teh kieu jadi mikiran we jadi indung eta budak teh. Eta jadi begung kieu atuh. Nyata ieu teh budak teh ditinggalkeun ka Arab ku indungna geus 2 tahun nya budak teh. Ngeng, Lila atuh 2 tahun mah lila. Lila eta kiloan oge tina 20 kilo atuh eta jadi 75 eta bakal turun eta budak mikiran indungna. Kumaha atuh ayeuna Kan jadina? atuh lain turun atuh eta mah naik meureunna. Heeh, naik sote kana kiloan tina kiloan turun namanya sekiloan tina Eh, kiloan. oh, bener. Ngobilan, Pak, Cicing, atuh ngobilan. cicing. Ih, aya tamu teh kudu cicing ye. Tingali tamu tuh. Mana tamu? Bager kieu nya bager. Ah, moal aya atuh. Wah, iya ditampi nyawanya. Sok. Pak, ayang kopi. Aya kopi mah pan Itu iya ayang aya kopi. Bapak ye. Mau yang itu kopi na ah. Eh, Kopi. eta cenah yang kopi. Yang kopi eta. Oh, yang kopi iya nu diinum. Yang kopi ah. Oh, mangga atuh mangga, mangga Ujang, mangga Ujang. Kopi, ah. Mangga kasep, mangga. Mangga. Ngeunah meureun nya. Heuh, hampura we mun da kieu kalakuanana Wios, budakna. wios, Wios, teu naon, Abdi sarua. Sarua jeung bapana. Maklum lah. Nya kieu seperti ngangkarap jadi kumaha nya budak teh kieu we tuh. Tuh, nya halus. Ya hayang mas, ya hayang ngasaan ieu nya. Nanti Sok, wah. sok, disami sok sok sok. Sok, sok. Pak, yang itu, Yang itu yang mana? Itu nu beureum. Eh, eta mah apaan keur eta ku tamu. Ah, mung yang itu ah. Eh, yang eta Yang itu, cenah ah. beureum. Aduh, ah, eta loba eta anak eta. Amung eta yang loba. itu amung ah. Iya, betul lah. Sok, Mangga, mangga. Ah. Mangga. Eta kok barang tuang deh yang eta mah. Ngerakeun jadi kolot maneh mah. Pajarkeun eta ku kolot patahan. Ah, ah. Baik ieu ngasaan. Oh, sok we disambil sini ah. Da kumaha tuh. Pak, yang itu. Ah, yang itu deh naon. Yang itu ah. Naon ieu mah pahit. Eta yang goreng eta. Iya bae Goreng eta yang. Kok. Tah, Eh, hampura we nya da kumaha itu budakna kieu eta. Eh, kembali dah, nggak maklum atuh lah orang. Tapi dikenalkeun ka Arab teh jadi kieu budak teh aduh. Segala hayangnya. Heeh, teu kabitaan. Anu embungna naon atuh embungna. Eta teh kudu ningali ucing mandi atuh hayang geura budak teh. Aduh, Kieu-kieu teuing budak teh geus tinggal 2 tahun nya. Bager geura budakna ieu teh lah. Kira jeung hayang ngompol heula. Ah, iya, iya naon. Sok ampikeun heula nu kitu na. Eta, wah eta. Heeh. Peso. Ya di peso mah urang ampi-ampikeun maneh udah cul-culan ah. Eh urang ka cai heula nya. Eh sok atuh sok kudu lila. Kalian lilakeun. Eh urang Ah, si nyolok ka tamu pamali eh. Nyolok kieu. Eh, naon? Mumpung eueuh bapana. Heueuh bener ieu. Mumpung ka cai teh. Cai urang siksa budakna. Disiksa gelapkeun ka sawah ka itu. Entong sawah mah atuh kaciri teuing. Urang bawa-bawa ieu dahareun. Baik, urang bawakeun nya. Heeh. Sok atuh eta Urang urang lah. Yeuh hayang ieu patut. Kop. Hayang mung. Hayang naon atuh lonok bae. Mung, mung. Ah, maneh mah. Mung. Tah, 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 Urang kumaha udah Bejakeun sia. Sarua ieu hayang. Urang rek iraha adaharna atuh. Antep ieu. Tah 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 tah. Geus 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 watir watir tinggal cetalangan kitu lah. Bejakeun sia. Tuh, bapana teh datang datang. Eh, aya naon teh ngahadekeun? Eh, Iya tadi hayang ieu, Naon? hayang bala-bala. Ai pan bieu teh nanyakeun urang teh ka budak teh. Pan ujang ceun teh sabaraha taun umur teh. Oh gitu. Apa teh? Teu puguh ngajawabna teh. Nah, kumaha teu kumaha teu puguh. Heeh teuing kumaha da meureun teuing pikiran indungna meureunan gitu. Jika nama inget ka indung meureun nya. Ka indung jiga nama. Ah, nyempe Atos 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 teh. Bae keun eh. Atos jam jam atos jam. Oke oke indung maneh bakal balik sakitu. Sabar we nya da si Nyempe, maaf gitu lah da sehat. Sabar sabar sabar. Tuh nepi ka butak kitu mah. Sabar we jang mah. Geus geus. Geus sabar sabar. Nya. Mulai ngaji. Keluar ulin. Berarti tak ka itu tina ulin deui ah ganeng. Cik ulin maneh mah ngaganggu di ditu ge. Tamu tinggal tiung balataki aduh. Eh hampurannya ieu kumaha da Iya, budak aduh. Tuh. Da tukang ngabalalin bapana oge. Komo di imah urang wah leuwih ti kieu atuh balalana. Cek atuh bari ngopi tah, ngopi we. Kopi naon ngopi cai, kopi naon. Heeh, ngopi Sampai naon atuh, ah. we, nya sok we. Nah. Baik ah urut budak oge nya. Oh, Da urut budak mah budak can mah da. can boga dosa meureun. Alus urut budak mah mun urut kolot ulah. Nah, ada mun urut kolot naon. Kolot mah da hungkulna ge arompong atuh. Kayak budakna bisi eueuh huntuan. Lain wa. Lain tempat ieu imah si Uwa bisaan gitu milihna. Milih kumaha di mana punya Heuh, milih tempat maksudnya gitu nyeun imah teh lain kageunaheun kieu. Ngeunah hareung. Eh tuh ngali atuh lah. Nya aya tangka benglunya. Walu aya tuh, babliter aya. Cecanet aya cecanet. Aya sagala kembang tuh. Rajin gitu si Uwa mah. Dan teu kieu mah di kampung mah tuh kumaha tuh. Ngadagoan pamer ti batur mah tuh ah jauh atuh ari kieu mah pan. Urang bogo pelakan cek paribasa hayang waluh tinggal ngalah. Heeh, bener. Lain ayeuna geus ngomong teh tadi ngomong mana duit teh urang dek nginjem duit. Oh, duit teh ya. Heeh. Urang teh kapopohokeun euy. Heuh, keur mah butuh duit dia boga hutang urang. Ene duit teh eueuh cenah keur di bank nih keur nanti keur kosong. Nya bank kosong. Heeh, tadi apaan duit teh kacait api-api kacait teh ka bank heula duit teh. Tanyakeun teh, tanyakeun. Nyaho eueuh mah teh tadi urang meureun balik teh tadi. Oh, urang teh nanyakeun ka bank ieu eueuh, nanyakeun ka bank itu eueuh cenah ka pasir cenah. Mah nya bank ka pasir aya aya wae. Heeh, kapan tadi dibejakeun ka bank Samiun. Lain wa urang kumaha atuh nya aduh. Heeh, hampura we ari geus teu kumaha tuh urang geus siding kan dagoan ti tadi teh sugan aya PTO datang euy. Kumaha tuh urang euy. Geus bae lah eueuh mah urang balik we nya ah. Heeh, sok atuh ari kitu mah penting waduh. Penting tuh jam 5 kurang 60. Ayo atuh ah. Baiklah, urang mah dek neangan we ka saha we ah sugan. Heuh, meunang gitu. Euy. Oh, ari mah ieu mah mah ngaropi deui. Ah geus ieu mah wareg wa ah. Ieu mah dibawa ieu. Moal ah. Sama. Ya, cek urang oge. Nah gitu. Pasti si Waka mah kitu. Urang oge. Aing mah mun nyaho kitu mah. Mah kaditunya. Mah datang tah. Urang oge tadi teh dek nginjem duit sarua boga hutang ka nyaho kitu mah. Tak tadi ge ah balik urang mah. Ah, kumaha tuh? Ayo kumaha? Urang balik we ayeuna mah da. Balik we nya? Heeh. Ayo tuh. Balik we. Balik ya si naon ning? Sa? Heuh si Waka mah kumaha nya? Kageuleun wae ka urang teh. Heuh ngaranna ge jelema delekak kitu geuning waka waka kakak. Ka urang teh. Kalau bakwek teh pugunya. Namu teh kalau aya atau ning teh budak nya. Heuh budakna curang oge. Kitu nya budakna teh ning. Teuing. Jiga nu rada ieu kurang gitu. Kurang gizi gitu kumaha. Da hate mah tadi geremek teh bener. Urang hayang nojos eta irungna kitu teh. Tah bener eta ka budakna. Hayu geus urang rodok minum. Ayo. Saya urang boga hayang. Ayo itu. Lamun jalannya gitu patut. Aing mah kasih waka tah cadu tah aing mah. Lamun manehna aya pangabutuh aing mah dibere moal. Dibere eta mah. Urang keur heuh keur teu boga duit atuh sarua urang ge teu boga duit. Pan urang teh nyaho nya. Manehna teh pamajikan di Arab pantes duitna meureun heuh gitu. Aya we lah moal eueuh teuing gitu. Ih nyaman 300.000 ka. Ah, baiklah antepkeun kitu mah. Hayu ah bae antepkeun bae. Ayo ah balik ah. Dulunya. Bae tuluy masuk. Lah nya tuh teh pupuk lahan pupuknya. Lahan sok. Ya Allah. Aing eta si Beo jeung si eta nu minjem duit ka urang. Minjem duit teh. Kira-kira nu saurang 300, saurang 2,5. Teu boro-boro 2,5 urang sapotong itu boga duit teh. Boga dinya. Heeh. Cenah pada pamajikan di Arab. Kada pamajikan di Arab da urang teu digawena di dieu. Ngopi teh tulus ngopi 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 puasnya. Puas. Mantap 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 mantap. Asaan lah. Ieu tambah jelas ngobrol. Di 2 3. Mantap ya ayeuna, oke mah ngobrol terakhir. Mantap. Teu bareng video. Bareng KB, bareng KB itu foto aing geus video. Sok, video KB. Di 2 3. Mantap.